Damang Ibu, Bapak nu hadir. Alhamdulillah ya. Walaupun tadi jam 2 siang kita diguyur hujan, mudah-mudahan hujan ini hujan keberkahan untuk masyarakat desa Mulyasari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah amma ba'du. Timpah-tipayun urang panjatkeun puji sinareng syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ieu simkuring saparakanca pemerintahan desa nu dipelopori ku Pak Sekdes sebagai panitia penyelenggara ngarayakeun malam Nuzulul Quran. Nu salaras nama malam Kemis kamari kumargi hari Kemisna riweuh vaksinasi sareng genjot tancap gas. Alhamdulillah simkuring ngajabat dilantik dinten Jumat, poe Senin masuk, Sabtu Minggu kerja bakti, Senin masuk, langsung seueur kegiatan, langsung tancap gas. Alhamdulillah, ngaturkeun nuhun khususna ka panitia, oge sapara kanca aparatur desa Mulyasari anu pados dihormati nu dibangga. Salawat bila salam urang dugikeun ka junjungan urang paduka alam Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian nu hadir singkenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Anu kupados dihormat, nu pertama nyaeta pengatur waktu penata acara Pak Sade. Alhamdulillah sehat ya Pak. Ngaturkeun nuhun. Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Ismail di Karawang Sikukut di zaman abdi ngajabat 2028 sampai 2014. Panitia penyelenggara malam Nuzulul Quran pemerintahan desa Mulyasari anu kebados dihormat pemerintah cinta, Ketua BPD, Ketua LPM sejajaran yang hadir yang sangat saya hormati, Ketua Karang Taruna, Ketua BUMDes sejajaran yang sangat saya banggakan, tokoh masyarakat, tokoh agama, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Ustadz, Ibu Ustazah hadir sami kebados dihormat, Bapak Kesepuhan Amil Narim, Haji Amil Narim anu hadir alhamdulillah rawuh sami anu pados dihormat, Ketua MUI Desa Mulyasari alhamdulillah hadir sami anu pados dihormat, Kasepuhan bini sepuh masyarakat Desa Mulyasari anu hadir sami pados dihormat, Bapak Ibu hadirin nu berbahagia sami anu pados dihormat. Pertama-tama kumkuring bade nyampaikeun ya alhamdulillah dina wengi ieu ku pribados di bismillahan. Pidato pertama simkuring sebagai kepala desa Mulyasari terpilih dina tahun 2021 ieu alhamdulillah pertama di kantor desa, di pelaksana kantor desa dina acara anu kacida sebenarnya kondisi masih Covid, tapi alhamdulillah pribados diizinan jinten ku Camat jeung Pak Kapolsek, tapi dan nyata bari tah sakurang. Tadi disampaikan ku panitia Pak Sekdes nyata bener teh pisan, nyata hayang mempersatukeun dina kamari dina Pilkades. Simkuring selaku kepala desa terpilih ngahaturkeun nuhun ngaribu-ribu nuhun seluruh lapisan masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda-pemudi, ibu bapak nu tos biasa ngiring partisipasi nyukseskeun dina Pilkades. Panitia 11 sukses, masuk hampir 90%, masyarakat nyoblos antusias. Dan alhamdulillah simkuring terpilih untuk biasa ngalajengkeun pemerintahan anu tos kalewat nyaeta Bapak Asep sareng reng-rengan ku pribados dilanjutkeun dina program-program misi dan visi simkuring. Mudah-mudahan tanpa aya dukungan, tanpa aya pangrojong, tanpa gotong royong kebersamaan masyarakat, seluruh lapisan masyarakat Desa Mulyasari moal maju ieu desa. Justru itu pribados jeung ngayakeun malam Nuzulul Quran ieu hayang ngahijikeun tali silaturahim anu tos kamari marada riweuh ku Pilkades, beda pilihan, beda pendapat, beda dukungan. Tapi insya Allah ayeuna mah geus aya kepala desa nu biasa ngalajenkeun pemerintahan anu tos kalewat. Simkuring siap ngalaksanakeun tugas dan kewajiban simkuring sabaraha kanca aparatur desa oge lembaga desa, organisasi desa anu aya di pemerintahan Desa Mulyasari bakal pelayanan maksimal untuk melayani masyarakat, pengabdian pada masyarakat Desa Mulyasari insya Allah. Bapak Ibu sekalian hadirin yang saya hormati, pidato pertama anu pribados ayeuna bade disampaikan
Mungkin anu kahiji pribados hoyong nyampaikan kegiatan-kegiatan dugi ka bulan Desember mah pribados teh masih ngalajekeun pemerintahan nu kapungkur. Jadi teu acan program pribados. Insyaallah program pribados bakal 2002 kali itu. Jadi ayeuna mah 2002 hiji tapi ka Desember mah akhir tahun masih ngalajekeun program pemerintahan waktu dipimpin ku Pak Asep Hermawan. Insyaallah pelayanan maksimal pribados nyuhun teu diapunten nembe 5 hari pribados ngajabat jeung kantor seueur anu pribados ditata. Alhamdulillah listrik carang deui ayeuna mah pribados. Ya, nu tadi hampir 40 pareug. Alhamdulillah. Insyaallah digenjot ke pas lebaran ditata di Nurapi, kurang benahi di halaman Plaza Desa. Gitu kan. Eta kantor BUMDes urang geser supaya diharap bisa pakai taman untuk bermain anak-anak di wilayah Mulyasari yang seperti kapungkur lah dipakai ajang foto prewedding naon orang bikin campernik deui lah kapayun. Itu simbol masyarakat Desa Mulyasari kantor desa anu kurang bikin cinta. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk masyarakat dan insya Allah program-programnya nu berbatas bakal dimaksimalkan. Kantor di setengah 8 sampai jam 5 sore untuk aparatur desa, staf desa. Pak berbados, mungkin Pak Sekdes 70% standby di desa, simkuring 30% di luar. Neangan duit. Keur ngabangun. Sabab garetek kuring ngompo loba nu tinggalin teh ya. Eleh ku desa batur paling tersep. Pokoknya kudu juara deh Mulyasari ke depan. Anu selanjutnya pribados bakal ngagarap ya pengangguran sesuai janji pribados di kampanye di Pilkades kemarin. Ya. Bapak Ibu sekalian para hadirin, wayahna lamun aya pendataan ti Pak RT, Pak RW nu baru sabab can dieskaan ka beuh aparat desa kita selebaran di dieskaan ku kuring kenembe kuring di dieskaan ku bupati. Sajeuna aparat desa can baju ge can barogaeun. Kara kukur doakeun nya sing aya rezekina sing siap. Mungkin diapunten mun pelayanan can maksimal. Insyaallah setelah lebaran maksimal. Nah, dilanjut ke halal bihalal motong sapi deui urang tasakuran di lain. Nah, ke depan malam seperti biasa lah. Akhir tahun seperti 1 Muharram kurang memperingati biasa pawe obor yang tetap kurang peringati seperti biasa. Mudah-mudahan ya si Covid si corona ya buru-buru hengkang di khususnya di Mulyasari, Ciampel, Karawang, oge sa Indonesia. Ya. Mudah-mudahan tadi hujan ngusir penyakit, mudah-mudahan teu daramang di bumi sarehat. Sing tambi sehat oge paranjang umur urang sadaya. Saling doakeun ya Bu, Pak. Nu alhamdulillah kemis kamari target tadi disampaikan ke panitia Pak Sekdes terus pisan Bu. Tadina target 165 nu hadir hampir 260-an. Bingkisan kamari ku pribados disiapkeun 135, nambahan oge pakai duit ongkoh. Insyaallah lah di bismillahan Gusim Kuring selalu memberikan yang terbaik untuk masyarakat Mulyasari. Ambulan gratis untuk wilayah Karawang. Masyarakat pakai mobil desa, mobil ambulan, silakan. Bensin dikurasi, supir digaji, kusim kuring dihonoran, kusim kuring. Kecuali rek mere rokok, mere dahar lamun nungguan karunya supir. Tapi tong dibere duit, akhir dahar ke rokok mah mangga. Gitu kan, gratis dihonoran. Jadi geus aya istilah 300, 500. Semuanya untuk masyarakat pelayanan kusim kuring ditanggung pemerintahan desa. Soalnya naon aparatur desa insyaallah tahun ieu kuring digarap supaya tahun depan 2022 menang honor di pribados aparatur desa di pemerintahan desa lain di Pemda wae. Ya, makanya ka Bapak Ibu sadayana pokoknya tapi nu bantu pemerintahan desa hansip semua para ustadz. Makanya para ustadz tas lebaran gua abdi diajak diskusi ke payung untuk membenahi. Jadi dari jam habis asar setengah 4 diwajibkan anak-anak sekarang untuk mengaji nanti ke depan. Ya di masjid maupun di rumah pengajar, ustaz ngajar di Buminang atau nanti di masjid atau di musola. Jadi orang galakeun ka ditu ke ku abdi diajak diskusi satos lebaran. Supaya di dalam di pengajian ulah budak maghrib masih sing arulin di jalan main gadget, sarua anak sing kuring main gadget gitu. Mudah-mudahan nu dicontohan ku masyarakat kabeh berubah supaya waktu ngaos waktu main gadget waktu belajar. Ya, wayana para ustaz ku abdi diajak untuk berunding untuk bisa ngagalakeun pengajian di tiap wilayah di KRT-na. Sabab tahun 2002 gua berbados bakal diadukeun deui di ayat nanti Gemar Ramadan nyaeta
kurang lomba deui pildacil lomba baca Al-Qur'an oge lomba azan busana muslim segala lah tek-tek bengek ku abi urang kali tanding deui di desa ya insyaallah maka dukungan di tokoh masyarakat tokoh agama jadi aparatur desa nu leha-leha aparatur desa nu mudag-madag mending keluar daripada dieureunkeun ku abdi atau dipecat sabab naon simkuring teu garetek lah intina yang tancap gas bener-bener kudu kompak alhamdulillah kamari dites selama hampir 5 hari ku pribados beurang puting digedor terus aparatur desa RT karunya abdi ge bener bulan puasa tapi dak kumaha gitu kan orang-orang buktikan ke masyarakat bahwa orang sungguh-sungguh melayani masyarakat dan ngebuktikan kemajuan Mulyasari ke depan itu yang pengen saya makanya khususnya ke RT Pak Wakil staf desa Singra Ridonya niatnya orang pengabdian kudu bener-bener cek paribasana teh lah pokoknya nama ya berkompak ya lah gitu kan bermana lembaga desa ya lembaga desa oke insyaallah simkuring kiaina komunikasi baik dengan aparatur desa oke lembaga desa termasuk insyaallah program selanjutnya nyaeta wayahna ya Pak RT Pak RW anu eta pengurus makam marbot didata nu bener sabab ku rek dihonoran ku simkuring nanti kapayun insyaallah tahun ayeuna kuring kumpul 2002 urang lancar urang laksanakeun ka honor gitu kan jadi marbot maparaji nu masih aktif ngebantu bidan kabeh nu ngabantu pemerintahan desa urang honoran lah jadi kudu jelas ayeuna mah anu tukang nunggu makam bersih makam kudu terdata di desa ya semua seluruh penggerak PKK tim penggerak PKK sadayana posyandu insyaallah orang data supaya selain honor di Pemda di pemerintah di desa ge dan orang desa kawasan desa industri udah hampir 13 ataupun lebih pabrik nu aya di kawasan Suracipta desa Mulyasari ironis lah untuk bisa ngagaji insyaallah Pribados akan kerjasama dengan manajemen perusahaan nu aya di desa Mulyasari untuk bisa menghasilkan dan bisa ngasih honor kepada aparatur desa supaya semangat namun geus dihonoran masih ngawalui keneh ning urun beneran ya ning ngundurkeun diri lah daripada dipecat sabab tinggalin ku kuring sabab kuring nu santai-santai ya bener-bener ngabuktikeun bahwa program si kuring bisa dilaksanakan untuk pengangguran nanti didata ya Pak RT Pak RW lulusan SD lulusan SMP lulusan SMK SMA ataupun perguruan tinggi harus terdaftar berapa persen anu masih nganggur berapa persen yang udah terserap kerja di kawasan gitu ya jadi anu lulusan SD nu masih produktif masih bisa sekolah kurang iluan paket B paket C nu SMP nu masih bisa belajar supaya lulus SMA atau nya SMK itu jadi ulah mandek lah kecuali umurnya usia sudah tidak cukup berarti bisa diatur ya bisa ke proyek bisa ke OB anu itu bisa masuk dan juga saya akan kerjasama dengan BUMDes dengan Karang Taruna jadi istilah khusus warga Mulyasari istilah 2 juta 3 juta sampai 10 juta ya itu tidak ada lagi tahun 2002 di pemimpinan Haji Margono tidak ada masyarakat Mulyasari asup digawe make duit khusus masyarakat Mulyasari gubernur akan diperjuangkan untuk bisa daramal sesuai dengan pendidikan anak lulusan anak makanya doakan Bu aparatur desa sing sarehat sing bisa mau diperjuangkan naon anu dibutuhkan ku masyarakat ayeuna maka cida prihatina kondisi corona Pribados gitu bisa berbuat apa-apa termasuk simkuring ngitip Bu lamun aya nu terkena dampak corona tetapi kena COVID-19 oleh terpapar COVID jadi ulah diasingkeun ya Bu eta dulur urang tetangga urang masyarakat urang sadayana makanya Pak Wakil Pak RT bari jeung teu bisa berdekatan merekeun dahareuna merekeun naonna Bu wayana saling dukungnya Bu sekali si support ulah dikucilkeun da eta lain aib Bu corona lain urang Mulyasari doang lain Ciampel doang saat ini sadunia lah ya wabah corona teh jadi orang saling support komo di India mah Bu buat balatak eta mayit nage mudah-mudahan diurang sing buru-buru anggeus makana khusus vaksin lansia diutamakan ini wajib Bu program pemerintah lansia lah umur 6 tahun ke atas harus divaksin termasuk Pribados kita sekali tinggal luka 2 kali tanggal 8 hari Sabtu di Batika alhamdulillah kemarin di desa dan aparatur desa Senin di Puskesmas di UPTD Puskesmas untuk aparatur desa divaksin 2 hari sampai Selasa jadi wayahnya Bu boga keluarga kudu waktu program vaksinasi dan ku Pribados diberi bingkisan ya ke depan akan diberi bingkisan selalu jadi wayahnya diberi untuk waktu aya vaksin di desa sing daratan ulah kuliah di gorowan we ku Pak RT karunya lah loba tugasnya Pak RT Pak RW jadi aya wawaran di masjid
woro-woro keliling di UPTD maupun di aparatur desa, coba waktu pas aya vaksinasi darongkap lah. Diwajib dari Padang ke door to door petugas Covid-na kai rumah ke rumah sieun loba batur. Mumpung di desa loba batur. Rame jadi moal sieun nyeri, moal sieun naon-naon lah da istirahatkeun santos disuntik istirahat 30 menit baru boleh pulang. Dibere bingkisan ongkoh. Jadi wayahna punya program pemerintah harus digalakan supaya si corona beres kabur di Indonesia lamun urang geus kebal. Dalam arti 100% sih ngajamin teu, tapi mudah-mudahan lamun urang ngeututi aturan pemerintah, sabab pemerintah ulah dilawan Bu. Moal kuat lah gitu kan sama pemerintah tak kitu ge nyaheun ka masyarakatna. Mising marawat gara-gara si corona. Nah, gitulah wayahna nya kudu daek dihimbaukeun ku aparatur desa, ku simkuring jeung jajaran wayahna kudu berduyun-duyun waktu nanti kamari kewalahan tah. Semangat beakeun vaksin lagi ke masyarakat Mulyasari pas hari Kamis kamari. Anu salajengna simkuring hoyong nyampikeun kaitan masalah PBB. PBB untuk petugas nanya di Pak Sarman wayahna dibantosnya Ibu Bapak sebagai tokoh masyarakat, tokoh agama dirojong lah supaya pembangunan desa urang, pembangunan Ciampea terlaksana dengan baik di anggaran-anggaran termasuk kita dari PB hasil pajak bumi dan bangunan khususnya warga masyarakat Mulyasari supaya mencapai target supaya urang kapayun bisa ngebangun dengan anggaran-anggaran anu tadi nanti pajak bumi dan bangunan. Oke, kaitan zakat khususnya kepada Ustad ketua DKM di majelis di setiap wilayah desa Mulyasari. Jadi wayahna kaitan dengan zakat kamari staf simkuring ngiring rapat di kecamatan gitu kan, termasuk urayanana neta lamun beas 3,5 liter kami telepat mun artos 32.000 itu kan. Beribadah pemerintahan desa harus terkumpul, harus disetorkan sebagian ke kecamatan dan juga nanti yang di desa kalau ada sampai terkumpul kita bagikan lagi kepada masyarakat yang tidak mampu. Beras itu kita bagikan lagi. Jadi khusus masyarakat yang tidak mampu ya Bu ya. Nah ke depan juga ada OPM yaitu operasi pasar murah. Dibagi dari kecamatan 7 desa termasuk Mulyasari. Alhamdulillah tadinya beda-beda jumlah. Mulyasari kebagian 502 hiji amun teu salah mah. Mulyasari Jati hampir 1.000 lebih, yang lain Nusa Detiknya Mulyasari jeung Kota Mekar. Beribadah protes kapan camat dina rapat alhamdulillah disaruakeun jadi 657 kami telepat. Jadi sadayana rata. Satu kecamatan pasar murah bakal tos daftar bakal kenging kupon. Dibagikan nanti ku RT RW jeung tebus pasar murah untuk menjelang Ramadan yaitu hari Selasa kalau nggak salah tanggal 4. Mudah-mudahan tidak halangan bisa kita laksanakan di kantor desa untuk pelayanan OPM operasi pasar murah dari pemerintah Kabupaten Karawang ataupun nanti dari provinsi ada lagi programnya kita sambut dan kita bagikan langsung pada masyarakat. Alhamdulillah simkuring berapa hari toseur manajemen perusahaan anu dongkap silaturahim soan ke kantor desa jeung simkuring ngobrol insya Allah bakal ngarojong ngabantos dina program pemerintahan Mulyasari. Anjeuna punya perusahaan di lingkungan desa Mulyasari di kawasan Surya Cipta bakal bekerja sama untuk meningkatkan yang salah satunya rekrutmen tenaga kerja yaitu tadi pengangguran. Insya Allah ya sing gede harapan Pak ngadoan dan kuring atau bekerja sama dengan para guru pendidik khususnya SD yang ada di wilayah Mulyasari, kepala sekolah bakal diulem ku abdi kami sareng para ustad diulem supaya ke depan supaya marulang kalurang benar-benar pendidikan anak diutamakan khususnya kawali murid orang tua nu hadir ya, nu hadir tolong disampaikan kita utamakan pendidikan. Lamun murang kalimat benar-benar pinter tapi teu mampu datang ke desa insya Allah kubrados yang pemerintahan kecamatan bakal diperjuangkan supaya bisa masuk ke SMP, masuk ke SMA. Amun kolot geus teu mampu benar-benar teu mampu ulah dicicingkeun Bu karunya budak. Ulah degikeun bongbong geus teu mampu budak pinter ibu bapana tibang bisa ngalengis teu bisa curhat ka RT, teu bisa curhat ka wakil, teu bisa curhat ka desa. Wayahna kapayun mah simkuring ayeuna nu mimpin Bu kudu daek curhat. Sampaikan keluhan-keluhan masyarakat, dasing kuring cuma hiji sabadan tapi si kuring punya pasukan, punya staf, oke senap punya jajaran RT RW anu sebagai perpanjangan tangan kuring dengan pemerintahan desa. Jadi wayahna gunakeun punya manfaatkeun mumpung kuring ngajabat sarehat sadayana bisa ngabantu Bapak Ibu sekalian kasusahan masyarakat Mulyasari. Terutama Ustilahu. Alhamdulillah program Ustilahu 2000 mudah-mudahan bisa terlaksana di kadusunan 1 kaum
yaitu hampir 3, kaum 2, Cibogo 1, dan kewakilan dusun 2, yaitu Pasir Muncang. Untuk rumah tidak layak huni, insya Allah itu ada 4 yang akan dibangun, mudah-mudahan bisa terlaksana di tahun 2021 ini. Dan yang lainnya insya Allah nanti tahun 2002 akan kita genjot, supaya masyarakat yang rumahnya tidak layak huni tolong dicek oleh Pak RT Pak RW, dilaporkan ke desa yang rumahnya tapi tanahnya bukan tanah PJT ya, atau tanah garapan. Itu benar-benar boga surat, karena itu suatu persyaratan untuk bisa dibangun rumah saya tidak punya tulus tilahu. Tapi insya Allah, namun benar-benar layak, tapi ya tadi PJT nges orang gotong royong we pemerintah desa jeung anu marampuh ya di Mulyasari loba anu baleunghar. Tawayahna ke program Cikuring diajak kerjasama, kalau diajak ke gotong royong, urang udunan, urang bantu tah. Imah anu geus rek rubuh, imah anu teu layak di bantaran kali ataupun di tanah garap, gitu kan. Da eta warga urang, bari jeung tanahna lain tanah sorangan, tapi urang kudu wajib peduli. Insya Allah, makanya wayangnya Pak RT Pak RW tugasnya kudu bener-bener ngadata dengan jelas. Gising masyarakat teu dahar saminggu 2 poe, beas boga beas, tolonglah ulah cari cing wae. Masyarakat ki jeung ulah cicing wae bener-bener teu boga beas, bener teu dahar, tolonglah libatkan RT, curhat ke RT sampaikan di Minggon, urang bantu secara bergotong royong. Bukan mengurangi beban. Simkuring ulah tepikeun masyarakat geus desa, industri masih aya kena masyarakat anu lapar. Insya Allah nyabu ulah dugikeun terjadi masyarakat Mulyasari. Simkuring punya program desa wisata, yaitu di bantaran Kalimalang, nu paling dieu situ Cipule, situ Kaum, dan situ Ciampel finish. Itu insya Allah ke depan kita akan garap untuk desa wisata, gitu kan, destinasi situ Cipule. Saya akan bekerja sama lagi nanti dengan pemerintahan Pemda dan juga PJT 2. Dan insya Allah saya akan rajut lagi dengan PJT 2 kaitan beasiswa. Dulu zaman saya ada beasiswa dari SD sampai perguruan tinggi dari PJT 2. Insya Allah habis lebaran saya akan sowan lagi ke beliau, ke PJT 2 di Jatiluhur. Mudah-mudahan program nanti ke depan ada lagi beasiswa dari SD sampai ke perguruan tinggi dari PJT 2. Ya, namun lulusan anak bisa masuk kuliah elektro, teknik, insya Allah Bu lulus langsung dipekerjakan di PJT 2. Insya Allah Bu Perbados bakal dirajut lagi untuk mengurangi beban-beban masyarakat, mengurangi kalihna palinter. Ya. Wayahna nanti ke depan program saya banyak. Jadi wayahna kudu benar-benar didukung ku masyarakat, sabab pun masyarakat nambung maju susah Bu. Itu wayahna ya orang tua utamakan pendidikan. Sakali deui utamakan pendidikan. Ulah teuikeun ka budak SD geus bombong teu mampu, cicing geus sia teh lah. RT geus aya, lurah geus aya, bupati geus aya, sia nomor penting aing ge teh teu sakola dahar, manggi dahar gitu kan. Aya bahasa kolot masih gitu. Iya. Aing teu lulus SD asan dahar, banggi dahar tuh, gitu kan. Tapi ulahnya Pak, murang kali ayeuna urang kudu jadi penerus ulah bongbong urangna tadina petani, urangna tadina tukang nyawa, tukang ngebon, jadi buruh. Anak urang minimal jadi karyawan lah, minim-minimna jadi karyawan di perusahaan, di pabrik nelayan di wilayah urang. Dan juga untuk wilayah Kalimalang tadi itu Perbados kepada dibentuk atau nanti diprogramkan, dipadukan antara desa wisata sareng desa industri Kabayung. Ya, Perbados ketika akhir bulan tahun Yuma Desember melanjutkan program pemerintahan terdahulu. Insya Allah tahun 2002 Perbados bakal melakukan program Perbados untuk menindaklanjuti naon visi dan misi Simkuring hayang disediakan masyarakat supaya masyarakat urang aya dampak industri teh sing bisa menikmati. Ulah tepikeun pabrik balatak di Mulyasari di kawasan Surat Cipta, urang teh kabagian bauna, kabagian goyuna lah, naon disebutna teh dampakna lah gitu. Tapi urang kudu manfaatna ge CSR na ge kudu bener-bener bermanfaat. Berbadas teh bagian kamari hampir 5 perusahaan ngabahas masalah CSR, insyaallah bakal sesuai dengan yang dibutuhkan oleh masyarakat Mulyasari, seperti pembangunan masjid bisa dibantu oleh CSR, jalan lingkungan bisa dibantu oleh CSR, rumah layak huni bisa dibantu oleh CSR, gitu kan. Murang kali anu emang benar-benar teu mampu sakolana bisa insyaallah ukur harus bakal dibicarakan dengan manajemen perusahaan untuk masalah CSR dan lain sebagainya. Insyaallah BUMDes sekarang akan berfungsi. Perbados ngabentuk BUMDes khusus orang yang bisa nangani dan bisa mampu untuk memperkerjakan sebagai fungsi BUMDes, karena kita ini program langsung dari pusat untuk BUMDes. Maka segala jenis kegiatan yang terserap harus masuk ke BUMDes, ruang lingkup wisata, industri,
gitu kan, bekerjasama dengan Karang Taruna di depan sebagai partner kerja pemerintahan desa. Saya akan utamakan supaya bisa berjalan dan bermanfaat untuk masyarakat Mulyasari ke depan. Siapnya punya dukungnya Bu pemerintahan desa? Insya Allah simkuring hayang benar-benar majukan, terutama naon kuring disampaikan dina misi dan visi oke nanti ke depan untuk bulan suci Ramadan ya kuring nyuwun ke diapunten ya ka ketua DKM nu aya di majelis talim di tiap desa Mulyasari di wilayah Mulyasari dina saum ieu tetapi bulan Ramadan ya pemerintahan desa sareng lembaga desa teu ngayakeun tarling nyuwun ke diapunten karena waktu mepet bibudis nembe pelaksanaan yang dilantik. Insya Allah untuk tahun depan bakal digalakan deh untuk nanti bulan Ramadan kita tarling seperti biasa. Jadi nyunkan dimaklum karena kesibukan langsung begitu dilantik banyak kegiatan. Jadi untuk tarling nanti disesuaikan tahun depan. Untuk sekarang mohon maaf ya untuk masyarakat juga ketua DKM daya silaturahim di pemerintahan desa untuk masalah taraweh keliling. Nyunkan diapunten. Bapak Ibu sekalian, tokoh masyarakat, tokoh agama nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tadi tanya Bu, masalah corona ya di Ugrang kamari kejadian hampir kurang lebih 13 nu terpapar. Anu di simkuring nyiapkeun posko kemenangan kamari di Pilkades di damel tempat untuk isolasi mandiri di Desa Mulyasari. Kamari aya bantuan seperimpetna ti PT Jinus di lantai 2 maupun di bawah nanti bila mana ada mudah-mudahan teh aya lah jumlah menjalik sintong aya deui cukup di kamari-kamari. Mudah-mudahan tadi diguyur hujan sing leungit tentu urang ayeuna pengajian di bismillahan. Mudah-mudahan sing sarehat panjang umur barokah sadayana pemerintahanana barokah masyarakat barokah Mulyasari maju sadayana sing penuh keberkahan. Dukungnya Bu nya lamun tiap aya terpapar ulah dicilkeun sekali deui. Urang rojong supaya terus sehat terus carager gitu kan eta tetangga urang dulur urang masyarakat urang sadayana. Jadi ulah dugikeun ka dikucilkeun eta lain aib. Urang wajib supaya mensupport urang udunan lah. Aek ieu beas poe ieu ti ibu ti keluarga mana, sapoe ieu kueh di mana, caina naonna. Sabab naon? Kasebut tekanan batur mah gering terpapar Covid diimahkeun. Teu jenuh kumaha, stres kumaha. Tapi mun kurang direm bari jeung teu deukeut, minimal komunikasi pakai handphone gitu kan dalam mendekat bising tertular gitu kan wayana nanti petugas wakil untuk nganterkeun barang dahar nama atau napi bantuan-bantuan di masyarakat wayana Pak Wakil Pak RT lamun anu terpapar wayana ajak ngobrol masyarakat nu baleunghar anu leutik mah ulah da emangnya boro-boro keur mereka batur keur sorangan ge saya aya jadi wayana nu beunghar disentuh untong era-era da anu beunghar kadang-kadang penuh kasibukan di luar henteu ngeuh luang lingkup di wilayahna aya nu terpapar Covid buah anu gering itu mampu coba disentuh insya Allah lamun kurang disentuh dasarua anjeun aja yang penuh keberkahan kahirupanana dina usahana lamun daek berbagi insya Allah lebih maju deui usahana lebih sukses deui usahana ya makanya pemerintah harus ngegalakan jangan dicuekeun nu baleunghar kudu dideuketan ya ulah dibalik nu leutik dikekeyak nu beunghar dijauhan ulah dibalik ayeuna mah 2021 ka ditu mah nu beunghar deuketan nu leutik bantuan itu yang harus kita programkan ke depan. Tahun deh. Kajiannya Bu begadang lah, sekali-kali begadang. Sahur kayak dahar lagi dia Bu, sahur tentang sahur orang dahar dia. Sebagiannya ayah di dia orang kami tuang lah, gitu. Masih bisa sahur kemarin Bu, bari jeung corona ge kan? Ya alhamdulillah lah, alhamdulillah. Tinggal beberapa hari minggu deui nya urang menjelang Idul Fitri termasuk pelarangan mudik. Insya Allah lah masyarakat simkuringnya Mulyasari sebagian mungkin anu di luar kota itu lamang kena guna di kamari bisa mudikna mun pikatu bisa ge. Nah ini nama aya program di pemerintah oge untuk bisa telepon atau tapi mudik online bisa telepon gitu kan pulsa di pemerintah saudara mudah-mudahan bisa berjalan gitu. Bapak Ibu sekalian nu pada situ hormat nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala mungkin nu salajengna kaitan dina pendidikan simkuring bener-bener tadi nu sampet dibahas
hayang bener-bener diutamakan untuk masyarakat Mulyasari supaya ngejar target. Sabab ke depan lamun Covid ya corona nanggeus lewat, masyarakat nanggeus kapaksin sadayana, hampir kurang lebih 5 perusahaan akan dibangun di wilayah Mulyasari. Nah, wayana lamun tiap lulusan SMA, SMK, perguruan tinggi, minimal masyarakat orang tinggal ngalengkah lah di Daramang. Gitu kan, sabab kucing-kuring bakal diutamakan. Gitunya, namun tepikeun ka aya nu ngaduitkeun Karang Tarunana ke, BUMDesna ke, BPD-na lembaga desa aparatur desana RT RW-na, bebeja ka kucing-kuring buka desa. Ngadu lah. Saha ge jelema nu ngaduitkeun, kucing-kuring bakal diproses atau tapi dipecat. Sabab program simkuring khusus warga Mulyasari eueuh main duit-duitan. Lamun nganteran wuduk bakal entok kasih kuring, oge ka ketua Karang Taruna, ketua BUMDes, ketua BPD, mangga. Sabab mungkin program satu pintu di desa. Moal sajitaeun, kitu ge nu mampu, nu siap nyeun wuduk bakal kak nu teu mampu teu sawios. Yang penting pribados pemerintah desa tos bangga, masyarakatnya bisa bekerja di wilayah sorangan. Lain orang mana-mana unggal isuk macet di Purwakarta, di Truk Jambe, di Cikampek, ngadon laliwat, ngadon di Garawe, nu macetna urang ka bagian macetna. Nah, kapayun mah insyaallah 2022 ya, mudah-mudahan habis lebaran akhir rekrutmen, makanya Bu, musim kuring diperintahkan Pak RT PRW untuk mendata yang pasti. Sampai peta kerbahan simkuring bakal paparan di kawasan Sudakita maupun di manajemen dibere sabendera ewang kasih musim kuring. Bahwa masyarakat Mulyasari sekian persen masih nganggur. Gitu kan, wajib diusahakan, diutamakan. Dan insya Allah walaupun program bupati, program disnaker harus online, harus apa ada, nah naonnya data majieunan jelema bisa diputak-atik, yang penting orang bisa, masyarakat orang bisa digawe di wilayah tersebut. Nah, mungkin itu yang utama. Kaitan dan yang lain-lainnya masalah gotong royong. Nanti Pak RT Pak RW bikin pos supaya aman ya Mulyasari. Kamari bulan-bulan 3 bulan sebelum saya pilkades sering kejadian kagarongan, termasuk ketua MUI Pak Amil Ade, kejadian Cibogo, Ciampel, Kampung Sawah, Pasiruni, tahu pokoknya kerata ada kejadian. Nah, untuk ke depan wayana ya, kemudian tempat kerjaan pos ronda. Musim kuring bakal dibagi dari TV lain ke nonton TV, tapi nya ke ulah tuduh anu pengen ronda masuk Pak RT. Jadi kucing kuring disiapkan TV nanti ke depan seperti biasa. Untuk modalnya ronda atau ulah jenuh ting TV. Waktu anu jaga-jaga di ronda anu keliling-keliling. Termasuk Babinsa nanti akan saya ajak patroli yang kita lebaran malah keliling di lurah bari moal nasi goreng kanu perang ronda. Ya, wayana nanti galakkeun deui pos Cipuleta, perapatan ke bongkar. Pak RW maupun Pak RT Adang nanti Cipule terangan tempatnya orang bongkar, orang damelkeun di pos, orang siapkeun TV-na, galakkeun di pos ronda Mulyasari kudu aman. Kapayun kudu aman, kondusif dan sejahtera. Ya, tanpa gotong royong, tanpa kebersamaan mual tercapai Bu program simkuring. Makanya simkuring nyuhunkeun benar-benar rojongan di para tokoh agama, tokoh para kesepuhan, oge lembaga desa, Karang Taruna, semua unsur pemuda yang wajib menjadi ujung tombok tah barudak mora kudu daek ngaronda ulah tepikeun ka loba preman loba LSM di Mulyasari, tapi pasti digadabah we desa Mulyasari paling gubernur. Jadi gunana, jadi wayana kamu tiap benar-benar pemuda hayang maju, hayang bisa dipercaya ke masyarakat, kudu bisa ngajagaan wilayah sorangan. Ulah tepikeun ngajagaan mana wilayah mana-mana sebagai organisasi LSM di wilayah sorangan aman. Nah, wayana kapayun Bu Priadap bakal diundang dulu organisasi diajak ngobrol supaya aman. Bising eta ge tinu eta kena aya nu bisa kejadian-kejadian esap seueur. Kejadianna seueur anu kaluar di penjara loba rekana jadi informan ditunjuk di aman, wilayah aman, wayah kieu. Nah, termasuk aya di bulan puasa ya. Waktu buka, waktu maghrib, juga waktu taraweh motor ampihan heula. Rapikeun nu di imah. Kejadian kemarin di Perakan terus 2 minggu ka tukang, kurang lebih puasa nembe beberapa hari. Eta jelmana keur baruka, keluargana keur baruka, motor di luar. Geus tinggal ngucek kampung eta si bapana keluar. Kan kaburu lompat di udag teu udag. Tawayana ya khusus warga Mulyasari sing tatan-tatan carincing pageuh kancing di ayeuna ka hareumah. Jadi wayana lamun nek buka, lamun nek taraweh rapikeun heula di imah. Kuncian karak bral mangkat ibadah itu ibadah taraweh, salat taraweh. Jadi ulah turikeun taraweh jong balik ceurik mobil motor urus nu anu nyokot. Wayana punya
Ayeuna mah sing waspada tanpa ku diri orang sorangan, tanpa ku keluarga orang sorangan, aparatur desa manusia biasa, babinsa manusia biasa, polsek manusia biasa. Untuk keamanan tanpa ada kerjasama, tanpa ada gotong royong dan kebersamaan, insya Allah paling-paling minimal benang tuh benang supaya kapok, minimal orang jagaan supaya ulah aya maling masuk di rumah di wilayah desa Mulyasari. Insya Allah beribadah bergaul kahandap kaluhur di haram jadah tapi kasajadah sing kuring bergaul, mudah-mudahan pas kuring dipimpin ulain wani deui masuk ke ziarah ka Mulyasari insyaallah ya. Mudah-mudahan dengan kebersamaan ronda ditingkatkan, keamanan ditingkatkan, desa urang aman, tertib, kondusif dan sejahtera kapayunan. Mungkin itu nu disampaikan. Nyuhun dihapunten atas nama pemerintahan desa dan panitia bila mana ada kekurangan-kekurangan kesambutan, tapi alhamdulillah sih sekabdi mawah sakieu mah. Insyaallah ayeuna masih kukut heula nujul Quran kapayun halal bihalal boh rajaban boh muludan urang kiai nu terkenal. Supaya urang doa teh khususnya di para kesepuhan atau para ulama, para ustad, oge di para habib atau nabi boleh dikatakan anu tos sami wae sih nya. Tapi mudah-mudahan supaya ulah bosen Bu, kita lamun ku abdi dipanggil Pais deui, lah geus maju teh Lurah Margono mah Pais deui wae. Mudah-mudahan orang selang-selingnya punya dur masuk Al Hidayah Desa Bu, kapayun biasa. Namun yang dijemput deui Gusti Kuring. Ya, Al Hidayah Desa para ustad urang ngilir. Pamil ketua MUI, ustad tiap wilayah wae kudu bisa ngajar nanti di Al Hidayah. Di Ramplopan ke Gusti Kuring tetap kurang ngilir, ustad kudu ngajar. Guru-guru jamaah Al Hidayah tapi jamaah majelis talim tiap wilayah disatukan di desa sebulan sekali. Ya Bu ya. Wayana juga tim penggerak PKK didukung supaya programnya berjalan. Sadayana mudah-mudahan tim kuring pada meneran ya tempat parkir yang acak-acakan kuring bakal dibeneran. Insya Allah lamun nungguan anggaran mah bila insya Allah kubadas amulan rezekina bakal diperbaiki dan lain-lainnya. Mudah-mudahan ya Bu ya, sekali deui anu butuh mobil ambulan, mobil desa untuk wilayah Karawang, warga Mulyasari ulah turutkeun ka aya nu bahasa make duit 300, bahasa make duit 500. Bebeja ka saya berarti supirnya bakal diganti ku saya tah lamun ngamper duit teh. Ya. Mun luar Karawang ka Bogor ka Jakarta rek nambahannya wajar, ulah yang gratis wae. Anu luar wilayah Karawang. Wilayah Karawang tanggung jawab lah insyaallah. Ya, mudah-mudahan orang sadayana sekali deui pasian sehat dina malam ieu penuh keberkahan. Mudah-mudahan Pak Kiai bisa mabarkeun supaya bisa mempersatukeun ya masyarakat Mulyasari nu masih haneut pas pilkades. Mudah-mudahan bisa mencair, bisa bergabung deui, bisa menyatu deui. Tujuan simkuring geus aya nu beda-beda moal aya golongan-golongan, semuanya masyarakat simkuring. Jadi aya kabutuhan kalau ulah minder ulah sieun, datang ke desa dilayani dengan baik, mun teu dilayani laporkeun ka simkuring saha stafna anu melayani masyarakat dengan baik. Ya, jadi ala nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 5. Semua perlu pelayanan, yang penting ulah pelayanan atau kebutuhan anu mata nyilakakeun urang sarerea. Ani istilah penuh kebutuhan masyarakat insya Allah bakal dibantos. Mualek ningali si A si B, sekarang masyarakat Mulyasari harus bersatu dan harus bisa melayani dengan baik pemerintahan desanya untuk masyarakat Mulyasari ke depan. Hatur nuhun, akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.